akibat jalmi nebihan para ulama sareng fuqaha teh nyata yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman. Alhamdulillah. Yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman. Keluar nanti alam dunia tegas tamah maut, balik menuju ka Gusti Allah bi ghairi iman teh nya keimanan. Alhamdulillah. Hirup Islam, Muslim, osok sholat, sangajan sakapeung. Osok puasa, sangajan sakapeung. Lahir tina rahim Islam, hirup dina kaayaan Islam, ari pas maut moal iman jeung Islam. Alhamdulillah itu. Bisa si Abu Thalib. Ya, sering kami nyaurkeun ka para wali sadayana, ka para ibu anu aya di dieu sami. Bagaimana kematian Abu Thalib paman Rasulullah? Apa Abu Thalib pas secara ningalana sejarah sareng hukum kan kelebet surga tuh Abu Thalib. Sabab imanna hanya sebatas dina hati hungkul. Ngabeurkeun ka Rasul teh iman ka Allah teh dina hati hungkul. Abu Thalib nya kantos kabeh nuningakeun ketika Nabi sareng Abu Bakar sumping ka kediaman kabumina paman Abu Thalib. Ternyata Abu Thalib itu nuju sakarat para wali. Sakarat maut. Tos muas-muasan. Langsung eta panangan Rasul anu kanan nyaba kana keningal Abu Thalib. Anu kenca kana dadana Abu Thalib. Nah harewas kana cetilna. Ayu ami pakul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini sa'astaghfiru ila rabbil dzanbi. Mun aya namanya ditalkin gitu, ditalkinkeun. Nungtun. Paman sok cenah sebatkeun ku salira lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini sa'astaghfiru ila rabbil dzanbi. Lamun paman siap ngucapkeun eta dua kalimat, maka kami siap pamintakeun hampura dikeun anjeun ka pangeran kuring. Kitu sok. Kan eta Abu Thalib dapet para wali teu biasa ngucapkeun. Lawan we. Ret ka katuhu ningal Rasul, ret ka kenca aya amarkeun bisa Abu Jahal teh. Ret ka kanan, ret ka kiri, kitu we. Dan yang angin Rasul pada kapaman itu kiraku, ada kapaman. Bali bager deui ngadukung kana dakwah Rasul. Nya. Abu Thalib teu ngadukung kana dakwah Rasul, teu ngadukung. Saha wae yang ngaganggu Muhammad kuring. Di kuring geut oge, ieu kitu pada Abu Thalib kabelaan yang Rasul yakin. Mun macam-macam ka Allah kuring, jadi kami geutna. Duita kitu. Saking belana ka Rasulullah Abu Thalib. Mana hanya kal Abu Thalib teh ngucapkeun dua kalimat syahadat. Bersaksi ka Rasulullah henteu. Kade tah apan la ilaha illallah kan kuncina surga nya. Kuncina surga teh. Miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kade tah urang bisa henteu. Ari amal soleh teh seueur nya. Arek menuju surga, nepi ka surga ngan hese buat terkunci surga. Jadinya kumaha balik kumaha? Gogorowokan teh ka anak incu, mete dikirim. Anak incu kirim cenah ye, dikiriman ku anak incu teh ila hadrati wa ummi wa abi al-Fatihah. Dikirim Al-Fatihah, ya kebutuhan Al-Fatihah. Di dalam eta mah butuh teh kunci naon tah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Loba amal solehna mah maka nepi kana kantos surga. Ngan ketika rek muka ke kuncina teh aya teh kuncina. Miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita Abu Thalib. Deukeun bae amat ya.
Angger we Rasul nyaah teh ada di talqin we teras. Faqul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini sa'astaghfirullah rabbil alamin. Sok cenah paman sobat. Keukeuh we rapat. Kamu jeung suping malaikat Jibril. Atas nama Allah nyanda Quran surah At-Taubah ayat 113. Maka nalin nabi waladina amanu ayastaghfiru lil musyrikina walau kanu uli kurba. Aduh. Rasul ngartos pisan kana ayat Abu Thalib paham. Kana ayat ini paham. Ya, wong yang kamu jahal teu paham Quran, paham teu paham Quran. Abu Thalib paham. Teu pantes pikeun anjeun Muhammad, pikeun Nabi jeung pikeun jalma-jalma anu iman naon ayastaghfiru pamentakeun hampura lil musyrikina pikeun jalma anu musyrik walau kanu uli qurba sanajan eta teh dulur anjeun. Mari status Abu Thalib musyrik. Musyrik Abu Thalib teh. Habat musyrik ukur dina hate gimana? Ngalaraskeun teh ali ngucapkeun, ali ngalakonan. Hiji ngabenerkeun ka Allah, aya Allah teh ka Rasul. Anu kaduana ngalaraskeun deui kana Tuhan selain Allah gitu. Nenek moyang dan aminanya. Jadi masyarakat teh kan seueur kakurung ku adat istiadat budaya. Tak kapuh teh kitu sami. Nangis we Rasul. Bahe kan. Cai socana. Anggar we ditalkinkeun ke Rasul. Padahal tos ditebur ku Allah ku eta ayat. Delani sumping deui malaikat Jibril atas nama Allah nyanda Quran surah Al-Qasas ayat 5 genep. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saya tosna cenah anjeun Muhammad teu tiasa ngasih petunjuk sok sarajan ka jalma anu anjeun pikaresep di kacinta. Kami anu baris paparin petunjuk surah Allah. Antos we maksudnya leuleus dirinya teh. Leuleus. Tos kitu eta paman Abu Thalib semakin hebatnya sakaratul mautna nyawana tos nya tenggorokan. Insyaallah di abdi nyanda referensi dina kitab Rahiqatul Maktum halaman 127. Ieu sejarahna tadi nya. Tos dina tenggorokan otomatis satu upami ruh tos dina tenggorokan eta tandana tobat tos ditutup pintu tobat. Ya. Ku Rasul kasaksiani para wali Abu Thalib dicabut nyawana diumpamikeun Fazqul Akbar. Ari Fazqul tina kata nazaa, ari Akbar teh gede rongkah. Hartosna dicabut nyawa teh kacida rongkahna gede. Bahkan diibaratkeun ku Rasulullah ibarat urang nyabut palapah kalapa atana ku palapah korban yang eta palapah kalapa teh tos kaeureud ku bangsa aleuy-aleuy nya tos lami tos mang tahun-tahun dibedo bageun dinurun bisakalikun tah diumpamikeun dicabut nyawa kitu dir ibarat urang nyabut palapah kalapa anu tos kaeureud ku aleuy-aleuy mang tahun-tahun susahna dicabut teh macepret dia dampak sampai pada rupiah. Macepret pada kasaksini ku Rasulullah. Anu jantan sedih Rasul sanes sepeda ngantun keunana Abu Thalib. Anu jantan sedih Rasul teh nyaeta paman Abu Thalib jalmi anu ku Rasul disayangi, dicintai, keur mah pamanna, mamangna. Eta Abu Thalib teh henteu tercatat karena administrasi Rasul sebagai sahabat, sebagai umat kangjeng Rasul. Eta administrasi Rasul. Teka catat sebagai sahabat. Nah, apa biasa gitu? Datang ucapkan 2 kali syahadat. Ukurina sebatas naon dina hate hukul. Ari iman tasdikun bil qalbi wa iqrarun bil lisan wa amalun biarkan kalah tilu iman mah komplit. Tasdikun bil qalbi ngalaraskeun ku hate
rukunat didian sareng qabul kudu aya pengakuan jeung penerimaan ya asyhadu aku bersaksi bahwa kan aku bersaksi namun abdi nek bersaksi berarti tinggal rukun syahadat syahid masyhud bi masyhud lahu masyhud alaih sehingga aya 5 rukun syahadat dina kitab Riyadhul Balinah ya Riyadhul Balinah dia kitab sampean ge aya dina syarahna mangga Imam Paramani sadaya sebagai referensi ilmuwan tah urang teh kadang ngamalkeun teh saperlukeun kitu sesuai ka ilmuanna teh kenging tuturut muning sebenarnya diturut muning sekolah kaberat kudu kitu tanpa ninggalkan referensi keilmuan ninggalkan ayat ninggalkan hadis sehingga keun amaliyah urang teh teu sia-sia nah udah bilang para waginya orang mengantungkan ayat Al-Qur'an orang sebagai orang mukmin, orang muslim dikhawatirkan ku akibat orang jauh di para ulama jauh tidak pembinaan lebih tidak pengawasan, tidak taklim tidak pengajian dikhawatirkan kurang pas nganjung di alam dunia teh teu nyanda iman syariat Islam nah udah bilang ini rupina apa ini para waginya saya kira pakai kiraan serangan apa yang terkait dengan kasuhun terutama ketika Kang Haji